Dinas Perhubungan panginten. Oke, anu kemah budaya teh anu kalintang pentingna itu Dinas Pendidikan upami melibatkan anak sekolah. Tapi kecuali pami komunitas mah nya kedah lah pami komunitas mah cekap ku dinas terkait lah ku Satpol PP atau napi Kesbangpol ge cekap. Nah, di Kesbangpol aya oge Bu pami bade disarungsumkeun aya kegiatan yang bersifat pembangunan karakter. Pembangunan karakter aya di Dinas Pendidikan tapi aya kebangsaan. Aya di Kesbangpol. Nah, di kamari abdi ge diuleun di Kabupaten Bandung aya kegiatan. Itu oge tiasa disarungsumkeun sareng kemah budaya. Nah, panginten eta periogina urang sasarangan teh supados tiasa ti OPD terkait teh ngarojong sadayana ka kegiatan ibu di ngawitan ku rojongan ti dinas anu menangani kebudayaan di Kabupaten Garut. Ayeuna teh panginten Pak Asep mah kenal sareng bukapina Ibu Tati pamit telepatna enggal teh gentosna Bu Yanti. Mangga ke ku abi didugikeun. Tah panginten kitu anu tiasa di bantos panginten Pak Rudi disiapkeun pamitos aya permohonan rekomendasi ku urang ngadamel rekomendasi margi skema gotong royong ieu kedah dirojong ku sadaya kitu nya ku pamarentah ku media ku akademisi tadi kan Ibu tos ngadugikeun tos aya penelitian di salah sawios kecamatan eta oge menjadi janten bahan acuan panginten Bu nya tesis Ibu janten bahan acuan anu kalintang penting oge kangge Kabupaten Garut panginten kedah caket Kabupaten Garut teh upami tadi aya situs aya makam sorananya mohon 125 makam Kabupaten Garut tos gaduh TACB ayeuna saterang abdi mah tos aya TACB-na tiasa didamel serat Bu di komunitas supados TACB-na melakukan kajian kangge penetapan status cagar budaya margi makam atau napi objek yang diduga cagar budaya upami teu acan dikaji tas sapertos kieu nya ini benda panginten benda pami teu acan dikaji teu acan di SK-an ku pabupatina eta teu acan disebatna teu acan sanes cagar budaya nembe objek diduga cagar budaya. Nah, panginten situs atau napi tinggalan-tinggalan purbakala ini baik itu yang sifatnya bebatuan geologis, arkeologis ataupun tadinya misalnya benda-benda peninggalan masa lalu yang dibuat oleh manusia, benda cagar budaya. Eta saena enggal dilaporkeun ka pemerintah Garut mudah-mudahan sih terus terangnya pamit terang panginten kedahna tos apalah eta kedah aya penelitian Bu saparus enggal-enggal ditetapkan statusna upami tos ditetapkan statusnya itu ada perlakuan baru bisa pemerintah memberikan pelindungan seperti misalnya aya juru pelihara nah pangintennya aya ekskavasina aya tiasa diatur lah panginten secara undang-undang bagaimana kemudian tinggalan-tinggalan yang sangat penting untuk sejarah dan pengetahuan ini bisa dilindungi dengan sebaik-baiknya. Eta panginten anu salaresna mah secara lisan dina sababaraha kali abdi tos ngadugikeun Sang Hyang ieu nya termasuk oge di DPRD sakantos dibahas sekali di komisi 2 malah sanes komisi 5 di komisi 2 abdi ngobrol sareng sahanya hilap adita teh sanes Payunanda saha ku abdi dugikeun kantos tahun 2020 awal kami telepat bahwa di Gunung Sang Hyang ini ada komunitas ya dipimpin ku Bu Ani yang yang sangat mendedikasikan kegiatan untuk bagaimana melindungi lokasi ini dan melakukan berbagai upaya pemanfaatan supaya lokasi ini kemudian juga bisa dimanfaatkan sebagai destinasi wisata. Tapanginten ieu sanes kapame abdi ningalna sanes bukan hanya kemah budaya panginten Bu Ani ya. Kegiatan Ibu
sareng Bapak ini bukan hanya sekedar kemah budaya, tapi lebih luas menjadi bisa menjadi berbagai program strategis yang bisa diampu oleh dinas yang menangani kebudayaan di Sparbud pangintennya di Kabupaten Garut. Panginten kapayun abi tak acan ninggal ieu panginten Pak Rudi ke RAB Segalupina tiasa dibahas, mudah-mudahan tiasa dipilih di mana bunya orang sami-sami ikhtiarnya pidoana Bapak Ibu orang ikhtiaran. Tapi ini harus dipikirkan menjadi sebuah konsep pengembangan wilayah yang cukup besar. Jadi kegiatan ini berada di sebuah lokasi yang satu, misalnya punya tadi objek diduga cagar budaya, punya peninggalan geologis ya, tadi batu-batu tadi. Itu juga harus diteliti apakah peninggalan itu sifatnya hanya geologi saja atau sifatnya artefak yang pernah ada peradaban di sana. Walaupun pamiti muhti di sana dongengna atau napi kisah dari ieu mah kita teu acan tiasa upami teu acan dibuktikan oleh kajian. Panginten upami nanti Bu Ani tadi tesisnya juga itu bisa jadi salah satu acuan TACB-nya Kabupaten Garut untuk melakukan kajian ini. Dari situ bisa berkembang Bu, dari sisi penelitian arkeologi tadi atau penyusunan kajian yang sifatnya untuk kecagar budayaan, itu bisa berkembang menjadi nanti. Sekarang ada program desa wisata. Nah, desa wisata nanti juga bisa mungkin Pak Dudi cek juga ke bidang destinasi wisata, apakah ini sudah masuk ke dalam potensi atau embrio desa wisata. Karena kalau desa wisata ada juga dukungannya, tidak hanya dari pemerintah provinsi, tapi juga ada dukungan dari pemerintah pusat. Panginten seueur pisan anu tiasa didiskusikeun dina khusus anu abdi kan tepang sama Bu Ani teh 2018 nya. Nuhun Bu, kemah budaya kabujang Covid lah. Tapi abi tas ngabaca sanaos abi teh tiasa hadir dina waktosna, tapi ninggal dari laporan Ibu, kemudian juga abi ge waktu terakhir tepang tes, abi ge langsung browsing begitu ya. browsing begitu kan. Jadi saya mengenal Ibu dan kiprah yang dilakukan Ibu dan teman-teman itu tidak hanya dari cerita Ibu, tapi dari apa yang saya pelajari dari luar. Intinya tentu saja pemerintah sangat berterima kasih kepada Ibu dan reng-rengan yang sudah terus-menerus secara berkesinambungan melakukan giat ini. Panginten perkawis bantosan tangtos ku urang diikhtiaran punya sanaos mohon sanaos tahun ieu Pemprov Jabar teu acan gaduh alokasi anggaran kangge dukungan program sanaos kitu, insya Allah orang ikhtiaran ka mana margi sumber pendanaan itu tidak hanya dari APBD provinsi, ada dari APBD kabupaten kota, ada dari CSR ta orang ikhtiaran. Sami seperti abdi ngaikhtiaran oge serentaun anu Cigugur sami eta oge teu acan tiasa ngadukung dina ngarojong dina tahun ieu, tapi giat yang seperti ini akan menjadi perhatian utama untuk tahun 2023. Amin, amin ya Allah. Janten ada list Bu ya, nanti Pak Rudi juga damal Bu, Pak Rudi ulah hilap lebetkeun kana list program yang kita utamakan, yang kita prioritaskan, karena kegiatan Ibu Ibu Bapak ini walaupun dilaksanakan di Kabupaten Garut, dan ini mungkin harusnya mah Kabupaten Garutnya ya yang membawa ini, tapi karena sudah dilaksanakan lebih dari 3 kali, kemudian juga pesertanya juga dari banyak lokasi, nah itu juga saya pikir sudah layak mendapat dukungan dari pemerintah provinsi sesuai dengan persyaratan, harusnya melengkapi persyaratan yang sudah disyaratkan dalam SOP kami, yaitu ada dukungan dari pemerintah setempat. Sami sapertos anu kamari abdi di Cigawiran.
tidak ada anggaran Bu, sana ke ya nggak apa-apa kita bantu, tapi karena memang Cigawiran sudah kita akan naikkan ke Indonesia, level Indonesia. Janten itulah panginten periogina kolaborasi, periogina sering tepang, sering ngobrol teh sanaos ngalangkungan nya naon Pak Asep namina teh atuh layar kaca teu Pak Amprok Jonghok gitu kan. Tapi intina eta nu periogi dirugikeun. Sami panginten tiasa Pak Asep oge ngarojong ka dinas setempat seperti anu kamari kumacarana panginten tiasa oge dirojong ku Kabupaten Garut acara ieu. Sementara panginten kitu Bapak Ibu intina